dulur-dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warga Nalaktak Bandung Selatan ayeuna segera OTW ka lokasi anu laksanakan biasa rutinan dina minggu siang soal keluarga, sebab aya nu nyandak murangkali oge gitu kan. 2 hiji 5 9 setiap dikandung 9 bulan banyak oleh kolot unggul, rek indungna unggul atau bapana unggul ya budak ngacul, berarti boga keluarga anak. Ayo urang hiburan liliwatan silaturahmi. Tingkat lanjutnya OTW ayeuna dibuka. Ya, kubul di dieu. Heeh, gitu kan. Can hasupna ge lamun make teh ku aliran baheula heuh beak we di tiang rok. Tah ieu urang nyambuangna nepi itu ka Cipetir. Ya, lamun berbentuk punyan ke surat teh itu geus nepi itu. Tuh, anu ka Cipinang doa teh. Ka Gunung Puntang nyambuang itu. Tuh, hadirna urang tamu nu tebih teh. Sarua jeung doa nepi ieu teh. Terlalu jauh. Ka Ciherang. Itu doa kade silaturahmi kalian ngadoakeun. Ngadoakeun Mang Emos tapi ngadoakeun urang kene sarua. Ah, ieu mah ameng we. Sarang, Pak. Pak, sarangan, Pak. Sarang, Pak. Teteh. Lalakon. Cek mall ceningan tong.